Nya bos Anang Neglasari heuh. Siap. Siap. Apa tak? Ah, belum ngawitan sok, saputeran, saputeran. Apa nade Rawasari Cigebang. Gajihan lah gajihan. Aw. Menegara anak pisan jeung di hareup. Panglima Barat. Karawang. Kota Pangkal berjuang. Bas Kanita Paladian. Besar Kaping Jaya Galian Gombang Jaya. Lumbung padi bahana pangan. Abulu putra Sang Hyang Gombang Jaya. Lepak Jaya. Jeung tempat para seniman. Abulu putra Sang Hyang Gombang Jaya. Wakil gabung aya Madonatur. Kota Karawang. Amuhi kota lolohan. Menang gelar terasi. Nungan-nungan hati indah terhenti paman barasi. Kota Karawang asantos aya Alif Ketua Putra Sang Hyang Gombang Jaya Bekasi. Ayu bangkit makalangan. Abdul Sobri Neglasari. Nungan-nungan harati indah terhenti paman barasi. Seniman petani, dermawan jeung karyawan, jutang teh rampak makalang. Mandor kilo, aya mandor kilo. Aya mandor kilo yang punya cor bunda neneng saya. Kota Karawang. Ayo bangkit makalang. Mawangun segala bidang. Nu geulis Sumawasari. Bapak Bos Wakil Hendrik. Karawang. Kota Pangka perjuangan, lumbung padi bahan pangan jeung tempat para seniman. Bapak Bos Henry Ketua Bogasa Karawang Utara. Paulis. Kota Karawang. Pemangku hajat putra kece-kece. Amayong Sadewa yang punya gambar jelas. Ayo bangkit makalangan Bos Sari Bos Capek. Kota Karawang Bos Sari. Lumbung padi bahan pang. Mil mil. Karawang. Kota Pangka perjuangan. Gaji gocap. Lumbung padi bahan pangan jeung tempat para seniman. Kota Karawang menang gelar interasi. Nungan-nungan tina terti paman barasi. Aya Alda Putra Jagal Ketua Angot Jaya titik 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 terang. Kota Karawang. Apa lu ada Rama ibu lu ada Rama Jaya. Bos Haji Amang anu mana? Bos Haji Amang abdi nepangkeun. Nepangkeun Bos Haji Amang. Karawang. Kota Pangka perjuangan. Lumbung padi bahan pangan tempat para seniman. Nepangkeun Bos Haji Amang. Bos Haji Amang anu mana? Moal menang duit teh senggang. Kota Karawang. Hayu bangkit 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 makalangan. Amarondang Intisari Ciwaru nyanggakeun Bapak Wakil Karim Ciwaru bersatu. Mawangun segala bidang. Nu geulis nu mawasari. Anu geulis mawasari si Sari mawa nu geulis. Asubur anu mana? Kota Karawang asantos aya Alif Ketua Putra Sangyang Gombang Jaya. Hadir aya Ali Ketua Sangyang Gombang Jaya. Ayo bangkit makarangan asubur anu bager. Bos Ali teteh mah Bos Ali. Bos Sohai Rimba Jaya anu mana? Bos Sohai anu bager. Kota Karawang ayo gas cerincing Rimba Jaya. Ayo bangkit makarangan. Ngawangun segala bidang nu geulis mawasari. Ma Bos Ali aya Bos Ali. Bos Ali anu man aya mah. Karawang lintas Palembang Sari. Kota Pangkal Perjuangan. Adewa non Putra Palembang. Lumbung padi bahan pangan. Jangan tempat para seniman. Bos Haji Amang yang mana? Kota Karawang menang gelar literasi. Nu anu arti indah terti pamana barasi. Bos Haji Ali. Ayah ada anu bager. Kota Karawang awakil gabung Putra Sadewa anu bager. Apa lurah bungsu anak kareta bager. Apa wakil elong bos Sunda sayang sayang deh. Hai seniman para petani. Hai apa sekdes Atta Rimba Jaya mana? Hai apa wakil Surin Rimba Jaya. Wakil SB Rimba Jaya abdi nepangkeun. Kota Karawang menang gelar literasi. Nu anu arti indah terti paman barasi. Aya Alif Kota Abatak anu bager. Nyagakeun gula. Kota Karawang Abatak Abatak Putra Balo. Hayu bangkit makarangan. Nyagakeun Bapak Bos Wakil Henry sadayana. Abatak anu bagus. Nu geulis mawasari. Putra Balong. Karawang Kota Pangkal Perjuangan. Lumbung padi bahan pangan mamajanani bedang asem jangan tempat para seniman. Kota Karawang menang literasi nuan tidak tertiba man barasi. Bos Haji Amang yang mana? Kota Karawang ayo bangkit makalangan. Ngawangun segala bidang nu geulis mawasari. Hai seniman para petani. Hai dermawan jeung karyawan. Hai jutawan jeung cendekiawan. Ayo rampak makalangan. Boga saha non? Boga saha? Bawakil Badri anu bager. Apa wakil Sobri anu mana? Meglasari Tirta Rimba Jaya. Bos Kota Karawang. Bade hajat Basekdes Atta Rimba Jaya. Ayo bangkit ayah mandor kilo boscor bunda neneng anu sayang. Bang Ilis Srijaya. Nya. Apa wakil Sobri anu mana? Sancang sancang. Ayah mandor kilo boscor boga saha bunda neneng sayang. Udah sancang ya mandor kilo. Ngalang-langan apa kidulan Garut. Ombak pasisir ketedina waktu eta. Sayang rangka karangga jalos kajojontor sancang. Hebat luar biasa. biasa. Cenah ceuk beja baheula aya nagara. Aya nagara. Gancang Pakuan Pajajaran katelana. Prabu Siliwangi nu jadi sakti mandraguna. Bade diislamkeun anjeunna alim diundang putrana Prabu Kian Santang ilong dilong eta dilong dilong eta sancang nu caneom kumang. Kang Arya Dewi Pangga nu bagus kalanglangan pakidulan negara ombak pasisir katedena waktu eta sayang orang kampung jasa jajantar sancang aya mandoki lo bocor bunda neneng ngapa kidulan Garut ombak pasisir ketir-dina waktu eta sayang lah tenggelam gajah los kajojontar sancang. Iya solenang alika siapa siapa lagi solenang siapa lagi ngalang-alangan pakidulan Garut bunda Amel sayang ombak basisir ketil dina waktu eta sayang Kadus Komeng gegerang gajah Kadus Komeng kita persadewa los ka jojontor sancang Kadus Komeng anu bagus kita persadewa bulan bolang cenah ceuk beja baheula aya nagara Kadus Komeng putra Sadewa gancang Pakuan Pajajaran katelana Prabu Siliwangi nu jadi saksina sakti mandraguna Kadus Komeng putra Sadewa ngalang-alangan pakidulan nagara ombak pasisir katedena waktu eta Prabu Siliwangi nu jadi saksina sakti mandraguna. Bade diselametkeun anjana alim diundang putrana Prabu Kian Santang ilang dilong eta dilong dilong eta sancang nu caneom guman ngalang-langan pakidulan Garut ombak pasisir katedena waktu eta sayang orang kakarang gajah los gajojontor sancang bos Haji AR bos jambu madang asus tengah tahingan daya diri para dipuja dipuji dihereng ganing olembar tetep anjeun anu gagah imut anjeun anu lucu terus saya manogilo bosor bogasa anu mana Kang Arya Dewi Pangga abatak anu bagus basketna apalwa Dharma Jaya Laksana bogasa apalwa Dharma Dewi Ibu Lurah Dharma Dewi abotak deui anu bager aya mandogilo bogasa bosor buta neneng saya basketna aya mandogilo hate abdi bos Haji Amang bos Haji Amang anu mana bos Haji Amang deui kapayunan bos Haji Amang anu mana duh aduh bos Haji Amang aduh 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 bos Haji Amang dagdikduk muka jajantung maruda aya manokilo jero dada aya manokilo bocor bogasa anu mah basketna bos Haji Amang hate abdi ayo gas deui apa wakil sobri anu mana bos Haji Amang abdi nepangkeun. Akadus Komeng Putra Sadewa deui. Kadus Komeng. Basketna bos Haji Amang teh abdi. Abatak deui abatak anu mana? Bos Haji Amang anu mana apa ya fakir elong anu bager. Bos Haji Amang anu mana? Aduh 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 aduh. Degiguk jajan toratu Maruda jarak Amang deui anu mana? Basketna bos Haji Amang teh abdi. Anu mana Bokes Rimba Jaya Keluarga besar Rimba Jaya anu mana keluarga besar Rimba Jaya anu bagus basket Rimba Jaya dua teh abdi. Apa saja Amang deui anu bagus Pawakil Suri Rimba Jaya Pawakil Suri Rimba Jaya anu mah aduh Pawakil Suri Rimba Jaya kuariana asik kuring jujur disapirakeun namitina nadipiceun Pawakil Suri Rimba Jaya deui anu mana aduh Pawakil Suri Rimba Jaya kuariana asik kuring nu dipikeun Bos Haji Amang deui Basekdes Atta Rimba Jaya Pawakil Suri Rimba Jaya anu mana penting Pawakil Suri nu sering nyari Amayong Sadewa kameramen anu bagus nu mitina ditinggalkeun apa wakil Suri Rimba Jaya anu mana aduh wakil SP Rimba Jaya anu mana wakil SP Rimba Jaya anu bagus Mama Janatin Rimba Jaya anu mana disarengana deui apa wakil Sukrin anu bagus penting wakil Surin Rimba Jaya Bosoai Rimba Jaya anu mana Bosoai Rimba Jaya deui disarengan Bos Haji Amang deui ayo gas deui ayo gas Rimba Jaya anu mana aduh ayo gas deui Rimba Jaya kuariana Bosoai Rimba Jaya Basekres Atta Rimba Jaya anu mana apa sekres Atta Rimba Jaya di PPT ku hariri penting sering nyari Basekres Atta Basekres Atta anu mana Bos Haji Amang Basekres Atta Rimba Jaya aturan kapayu Bos Sohai Rimba Jaya aduh kuariana apa Surin Rimba Jaya Bos Haji Amang deui anu mana ayo gas Rimba Jaya cari Pokil Sobri apa Pokil Sobri deui mun peuting keur jempling apa Pokil Sobri Mikaeli wadiri Pokil Sobri midana busaurang apa Pokil Sobri anu bager kajojonan Pokil Sobri desa Bos Sohai Rimba Jaya arita nyanggupa apa Pokil Sobri di tahun 60-an apa Pokil Sobri ayo gas cering Rimba Jaya ayo gas cering Rimba Jaya anu mana nah. Ngajaan ka Bosari Bocabe boga cerita Bosari manusia teu kumawasa. Bapak Supardi Ciwaru anu bageur Bapak Supardi deui anu maju najanaka boga cerita Bapak di Ciwaru manusia teu kumawasa moal bakal laksana. Apa Haji Wade Ibu Haji Wade Cilempung anu bagus apa Pardi nyanggakeun sadaya-daya apa Pardi Ciwaru pemangku hajat anu bagus apa Pardi deui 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 sayang apa Pardi Ciwaru desa Bosohairi Bajaya najanaka boga cerita manusia teu kumawasa apa Pardi Ciwaru anu bager apa Pardi Ciwaru deui anu mana moal penting geus jempling Mikaeling apa Pardi wariri apa Pardi Ciwaru pemangku aja beda busa urang apa Pardi Ciwaru deui kajong-kajong apa Pardi Ciwaru harita nyanggupa di tahun 60-an apa Pardi Ciwaru deui disarengan apa Ki Elong Pos Yundai apa Pardi Ciwaru anu bager najanaka boga cerita manusia teu kumawasa awakil gabung Putra Sadewa anu mana awakil gabung Putra Sadewa anu bager najanaka boga cerita wakil barja deui apa wakil barja wakil barja abdi nepangkeun wakil barja deui anu mana aulis maana barbai Ciwaru sarasa bangke digantung wakil barja deui deui anu mana baka besar bakasa sayang sayang deui wakil barja deui bos Cohai deui wakil barja deui aturan deui wakil barja deui deui anu mana wakil barja diserangan bos Cohai Rimbajai anu bade hajat anu mana bos Cohai wakil barja deui wakil barja deui kaditu bogo kadia bogo atuh ka bogo araya kabeh kaditu kumaha wakil barja kadieu kumaha kasadaya wakil Surin Rimbajaya kapasekdes atanya kubagerna pasekdes atanya aku belana kanu ieu nyaku sabarna ayah ada putra jaga ketua Ngojaya anu bagus aduh riweuh abang laper ketua Gaduh Jaya Ciwaru bersatu kabogor aya kabeh bos Haji anu bagus aduh riweuh keluarga besar Putra Sadewa raya kabeh aduh riweuh aduh aduh riweuh bos Haji ketua Rum Jaya anu mana bos Udin Rum Jaya anu bagus kasadaya. pada bogona. Apa lurah Aung? Aduh riweuh. Keluarga besar boga saha riweuh. Pak Lurah Aung. Riweuh dijieun sorangan. Atuh begang lain kurang dahar. Begang lain kurang dahar mikiran, mikiran nu totorojolan. Mikiran.